Ayah no nanya tempat ia nutup apa muka tah ditinggalikan ku aing. Lamun kedua loring ia enggak ka buka eta tandana tempat ia enggak muka. Lamun pintu ia nutup eta tetep angger tempat ia enggak muka. Komo dibuka kieu eta tandana siapa disambut. Lamun rek dicukur tinggal asup gitu. Asupna ya pantau muka atau nutup tinggal dibuka. Tinggal lempang kuculuk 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 kuculuk. Tadi uk di dia tentukan sirah mana terek dikumahakan di botak di lenang rek dikumahakan lah terserah mana. Terus nanya deh masalah harga. Ayo nentukan harganya mahal di dinya. Ya mahal lah saku mahal lah. Budak sekolah harga 10.000. Dewasa jeung sementara iya hargana 13.000. Ah, eta sekilas tentang harga. Ayeuna lamun nanya, emang sia mampu nyukur buuk aing? Aye masalah nyukur mah kieu-kieu oge pake dasar. Tah iya dasarna kitu. Ingat, lain berarti aing mamerkeun bahwa aing teh kursus heula, tapi aing ngalatih diri supaya henteu ngecewakeun ka anjeun-anjeun anu rek dicukur kitu. Ai tibang dicukur na kieu kitu mah insyaallah aya rapi mah rapi kitu. Cuma sesuai jeung henteu mah balik deui ka diri sorangan. Nu jadi permasalahan di dinya percaya jeung henteu dicukur ka aing. Lamun teu percaya mah teu nanaon, teu kudu nyimpang, teu kudu asup. Sok lewat ge teu nanaon, teu moal mantak di balebet ieu. Rek wau rek henteu anu wau ge henteu puguh kitu. Buas. Jadi kitu lur, jadi lamun saumpama aya pertanyaan anu masalah nu pas tadi ku aing dijelaskeun jadi lalajo video ieu. Khusus tengah di Desa Mulia Sejati mah bodo teuing rek kampung mana ge. Lalajo masalah harga, masalah buka nutupna kos kumaha. Tapi ingat lur, lamun rek dicukur di mana-mana oge tergantung selera urang. Lamun urang serak nyebalik dia, lamun henteu nyawayahna, eta mah dinarimakeun kitu. Anu penting ya mah masalah penjelasan buka tutupna. Da soalna loba nu nanyakeun buka tutupna, terus hargana aya nu nyangkana mahal. Hargana masa kitu, pokona dijelasin lalajo nanti awal mantak ge. Nya paham lah.